Bismillahirrahmanirrahim. Wa hukiya lan den caritakeun wa qadukiya nasibliya akhadhahu halun pesatuhunne Imam Abu Bakar Syibli iku ngalepu ing Abu Bakar Syibli apa halun hal pimaudin maksubatin ing dalem panggonan kang akeh peringe bakiyatun min qasabin qata iku tetep ing dalem maudhi utawi sakakarine kang tetep saking pring kang tuge ya qata faqama alaiha maka ngadeg ya Syibli ing atase maksobah dakhalat maka manjing ya qasab ta maksobah birijlihi ing dalem sikile Syibli pamata min zalik maka mati ya Syibli saking mangkono-mangkono dakhalat. Nyaritakeun jelema nu kaentepan ku hal. Hal eta adalah nu kamari kurang geus dibahas inda sufi mawaridun yaridu alal qalbi min kasbi asradi zat wa anwariha. Mimiti awak aya kulitan kulit di jerona, aya dagingan daging di jerona, aya getihan didinya, aya ruh ngaranna ruh nabati butuh kana dahar-dahar nginum-nginum jang kekuatan jasad. Saluhureun eta aya ruh hayawani, saluhureun eta aya ruhur ruhani, saluhureun eta aya ruhur rahmani. Jadi opat aya ruh ruh ruh. Lamun tadi mah tilu ruh ruh ruh. Mun geus datang ka waliun min auliya illah ruh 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 ruh. Jadi berarti opat ruh sempurna disebut arwahul kumal, ruh kamil. Etalah nu bisa mukamil. Ruh anu kamil bisa mukamil. Ruh nu sempurna bisa nyempurnakeun. Mursyid ngaranna disebutna arwahul kumal. Cik ada macana ulah kuman. Kumal. Jadi geus sempurna tina ruh hayawani, ruh ruhani, ruh rohmani na geus sempurna sempurna sempurna. Warid nyulusup teng ka jero galbu untuk merasakan sifat-sifat Gusti Allah, asma-asma Gusti Allah, af'al-af'al Gusti Allah. Urang mah kuari dibahas mah dibahas bae can karasa. Geus sering urang ngabahas urusan-urusan af'al Allah. Fa'alul lima yurid berarti ieu teh kabeh pagawean Allah tapi ngan datang ka lisan doang. Datang ka lisan doang. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Urang teh jeung pagawean urang na ngadamel Allah, tapi urang nyaho teh ngan sakadar di lisan can karasa ku urang. Can karasa bahwa urang dilempangkeun ku Allah, sakitu didedet-dedet ge ieu teh teu karasa tah mah hayal. Jadi can dibere hal urang ku Gusti Allah tetep moal karasa. Sehingga eueuh ketenangan. Urang lamun geus dibere hal ku Gusti Allah, urang zikir mulai jam 1. Teu boga perasaan ku kumaha, hayang dunya teu, hayang mulya teu, hayang agung teu, henteu ieu mah. Ieu mah zikir teh lillahi ta'ala be Allah nitah zikir. Kemudian ah ieu nang Allah zikir teh mulai urang zikir. Dolu zikri. La ilaha terurusuhan zikir teh. Geus bae sesuai jeung aturan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la teu boga rasa diri du zikir teh Allah. La ilaha illallah Allah fa'alul lima yurid wallahu khalaqakum lima ta'malun. La ilaha illallah. Dicekel mah dicekel tasbih tapi teu maksud gitung menang sabaraha ieu teh besi menang 3 haju tunduh. La ilaha lolobana emang gitu. La tenang zikirna teh lah teu boga target sabaraha, teu boga target datang ke jam sabaraha, kumaha Allah bae. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kulantaran tadina urang teh nyebutan ahli-ahli Allah heula make adab-adaban sesuai jeung aturan Allah nu ngagerakeun urang teu karasan kana bakalna leng udang-udang subuh. Ieu mah lain leng teu inget di mana kumaha ngeunah eta ngeunah eta hal ngan kakarak karasa ngeunah doang. Kakarak karasa ngeunah namun ditanya ngeunahna modal kumaha teu bisa nyaritakeun pokona mah teu boga pikiran ku kumaha leng rindu ta urang rindu encan encan dibere ku kumaha kakarak awalan awalan hal awal teng dibere rasa ngeunaheun amat sih eta berjam-jam ge sila sugan engke bakalna nyeri henteu sugan sing moal moal teh mah kajeun ku kumaha ge moal bae jag-jag bae urang sabaraha jam teu karasa. Misalnya ti jam 1 datang-datang ka azan Allahu akbar Allah eta hanjakal boga rasa hanjakal ih azan mah ku ngeunaheun ngeunaheun teu karasa ti jam 1 jam 1 jam 2 jam 3 jam 4 3 jam setengah teu karasa ku ngeunah-ngeunaheunna ngadenge azan teh teh ngadenge azan eta teh asa hanjakal embung teh ngadenge azan teh ku ngeunah-ngeunaheunna. Illallah la ilaha illallah geus teu maksudna naon teng hese tah meunang deui ka kos kitu teh hese mungkin teu sabulan dibere deui mungkin ke sababaraha bulan teh nyana berusaha tapi engke kadang dibere deui ku Allah. Ke geus sering dibere kos kitu teh terasa terasa asma Allah teh aya sami'un alim ih keur didengekeun keur dikanyahokeun keur didelekeun ieu teh terasa kos lautan laut ilmu Allah laut asma Allah laut basor Allah geus teu daya teu upaya ieu lah hal di mana karasa asma bakal karasa sifat di mana geus karasa sifat jeung asma bakal karasa afal ieu lain nang urang nang Allah geus kabeh dedeulean Allah bae darasaan Allah bae lain nang urang selama urang ngaku moal wusul-wusul sebab aya pengakuan diri di mana urang masih kena aya pengakuan diri moal bisa ieu geus lepas kabeh teu boga pengakuan nang Allah ieu carita penjabaran praktek nama lain gitu ieu carita penjabaran praktek nama atuh lain gitu engke teu karasa tama lantaran tama anugerah ti Gusti Allah urang bisa ngalepaskeun mimitina tinggal ngalepaskeun dunia heula dilepaskeun bae heula dunia teh ja dunia mah dipikir teu dipikir sakitu bae dihayal teu dihayal sakitu bae diteangan teu diteangan sakitu bae artina sakitu bae urang boga kepercayaan japal kolam geus anggeus kolam utar atur pembagian-pembagian ieu harta urang diteangan ai aturan megana sakitu mah ti lauhil mahfuz sakitu bae teu diteangan ge dasar dek loba mah dek loba bae japal kolam. Jadi urang teh kuari dek naon pukar pikir ja geus beres pembagian rizki urang ka urang milik urang ka urang teh geus anggeus geus atuh tanu nu bisa mah atuh dek naon dipikiran ja geus anggeus pembagian Allah di lauhil mahfuz tinggal kuari man dipeta-petakeun ku Allah tah poe eta tah poe eta tah poe eta tah dek naon deui nu matak boga keyakinan anggeus atuh ka Allah keun ayeuna mah teh ieu mata kicep nang Allah ceuli nang Allah napas di jero urang aya ruh nang Allah dibersihanana ge ku Allah urang teh kan boga kahayang dong kembalikeun ka Allah ilallah minallah fillah mulai nikmat nyulusup kaharti asma kaharti sifat kaharti asma jeung sifat bakal kaharti afal di mana geus kaharti sifat asma jeung afal bakal kaharti zat sebab moal kaluar asma sifat jeung zat. Aju kos kumaha atuh moal bisa. Saha ge moal bisa, hatta Kangjeng Rasul ge teu ngabejakeun. Kangjeng Nabi Isa, Kangjeng Nabi Musa teu ngabejakeun. Tapi eta ditajalikeunana ku Allah sabada takholli urang, ta eta tajalli ditajalikeun teh, kemudian eta diberehat. Urang tajalli, ta eta teh dipilih ku Gusti Allah tempatna. Kangjeng Nabi Musa digerokeun ka Gunung Tursina. Apa teu imkaneun Gusti Allah lamun lain di dinya atuh imkaneun? Ngan geus kos kitu bae sunnatullah. Dek mere Allah ka hiji hamba na anugerah tajalli kudu dipanggil heula ka Gunung Tursina. Kangjeng Nabi Yusuf apa bisa apa teu mungkin di luhur bae? Luhur bisa, tapi dek ditajalikeunana di jero sumur. Kangjeng Nabi Ayub apa bisa apa teu bisa lamun ku sehat atuh bisa, tapi ditajalikeunana ketika geus tinggal rorongkong doang. Kangjeng Nabi urang dipilih ditajalikeunana teh Sidratil Muntaha. Walaqad ra'ahu. Nah, iyalah Allah teh boga pemilihan-pemilihan nu mantak urang teh urang kudu milih. Milih tempat ieu teh. Lamun tempat ieu teh bagus ieu teh jang ibadah ka Gusti Allah pindah. Ieu terasa ngeunah ieu di dieu mah ye di dinya, mungkin dibere anugerah bakalna di dinya. Ieu teh teu ngeunaheun di dieu mah di anu pindah. Eta teh meunang Allah ngagusar ngageser ngagusar ngageser. Aya waliullah di Masjidil Haram teu ngeunaheun kunaon aya di Jabal Abi Qubais geunah. Aya waliullah teh di Masjid Madinah, di Masjid Madinah kok teu ngeunaheun ibadah teh padahal mah di Raudhah deket Kangjeng Nabi. Kunaon atuh di patilasan Kangjeng Nabi di sekitar eta mah kok ngeunaheun pilihan Allah. Pilihan Allah. Nah, iyalah Allah teh dek mere ka urang tajalli. Ta eta teh dek nyembungkeun dek ngasupkeun hal. Ieu terserah Allah teh mah kumaha Allah bae. Urang teh dipanggil seakan-akan ku Gusti Allah. Mana ka Banten? Mana ka Gunung Santri? Naik ka luhur, diuk di dinya. Sok ibadah sarua jeung kos kitu. Sila. Sok peureum, benta aya tukang saho. Tajali tah bener. Gede deh susuna tah. Tajali tah. Eta Allah. Nang Allah gusar geser gusar geser gusar hakikat mah Allah teh pan ge berangkat sia ka ditu ka Mekah, berangkat ka Madinah, berangkat ka Irak, berangkat ka Iran, berangkat nang Allah utar atur utar atur utar atur. Di satu tempat Allah mere sesuatu nu indah luar biasa nu teu kanyahoan ku batur, rahasia Allah paingan diberangkatkeun horeng deuk mere eta anu sulit terulang deui. Ta eta teh selalu kitu bae Gusti Allah. Ieu di imah bae ge sarua bae, di imah teu puguh teu garuh hudang, padahal mah tilok hudang, hudang jeung hiji mandi sarua jeung kitu okos gerakan urang padahal nang Allah. Wudu, wudu salat, salat eta teh cek Allah teh teh salat ngan teu beunang dihayal-hayal kitu aing keur ku Allah keur dititah ya, aing keur dititah ya tuh ngahayal edan tuh siang kana ka ditu ulah seakan-akan kos kitu sebab wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wah, salat, salat beres, salat deui, salat beres, salat atau salat deui, salat deui minimal 6 rakaat. Ku Allah dibere, mungkin di rakaat awal, mungkin di rakaat kedua. Atuh tah mah kumaha Allah bae dibere leng bae. Di jero salat teh kok aya ngeunah. Di jero salat teh aya ngeunah, rahasia Allah dibere ku Allah jicipan. Eta mah rahasia Allah, mungkin ka ul kiai, mungkin ka ustad, mungkin ka pedagang, mungkin ka petani, mungkin ka karyawan atuh kumaha Allah bae nu neuk merena. Mantek aya kiai teu ngeunah-ngeunah salatna tapi ngadenge aya hiji karyawan abdi di pasien kieu ku nikmat. Iya tuh rahasia Allah anugerah. Ngan coba datang deui henteu kos kitu. Bisa deui henteu. Kadang-kadang sulit teh. Nah ieu keur carita nyulusup hal. Di mana geus aya hal? Nah ieu tadi teh hal teh waridun yaridu alal qalbi min kasbi anwa asrari dzat wa anwariha. Keur carita Imam Syibli, Abu Bakar Syibli. Mun urang geus ka Baghdad karasa kadeule gambaran makom Imam Abu Bakar Syibli. Itu kitu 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 luar biasa. Nah anjeunna dibere hal ku Gusti Allah, diciwit teu karasa, digebugan teu karasa, digolok teu karasa. Bata bentak bae henteu naon gitu ngaranna henteu tunduh. Ceuli dedengean lain dedengean nu ieu, lain dedengean nu ieu. Lain lain dedengean ieu suara mobil suara teh teu kadenge. Jadi pindah tak ketika aya hal teh dedelean lain nu ieu, dedengean lain nu ieu, aambean lain nu ieu. Jadi ngageser padahal jelema di dinya. Mun sakira-kira dicabut teh halna teh biasa deui. Ketika dibere hal di dinya kene jelema tapi lain dedengean lain nu ieu, aambean lain nu ieu, dedelean lain nu ieu, jelema di dinya kene. Masya Allah. Boro-boro keur carita alam kawalian, alam jin be alam jin, urangna di dieu, tapi ternyata dibukakeun ku urang ku Gusti Allah di alam jin. Atuh asup urang ke alam jin, biasa kadeuleu alam jin teh kadeuleu istana, kerajaan dan lain sebagainya. Di alam jin ieu mah lain alam jin, alam hakikat. Tah Abu Bakar Syibli teh teu karasana naon, geus mang poe-poe teu sare. Sababaraha poe teu sare, teu sare teh lain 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 teu sare lalagan teu sare bae teu kuat. Sebab lain dedelean nu ieu, lain dedengean nu ieu. Nah, di akhir hayatna Abu Bakar Syibli asup ka hiji tempat, tempat eta teh kumuh anu luar biasa, loba puntungan-puntungan awi anu sarareukeut. Nyana asup ka dinya di alam hakikat ku ngeunah teu karasa, aya paku nancep, aya awi nancep teu karasa. Ternyata paku jeung awi nu nararancep ka dirina teh eta teh ngajadikeun sababna maot teu karasa ku nyana. Teu karasa kulaon di jero hal eta teu karasa. Nikmat luar biasa. Asa jeung Allah bae. Neuleuh Allah, denge Allah, napas hu Allah, hu Allah, hu Allah. Allah Allah. Jadi geus gahiji teh teh. Nah ieu lah moal karasa. Tah lamun geus kos kitu, urang paeh ge teu karasa, hayang paeh ge tamun geus datang ka dinya teh lolobana waliullah teh ngadoa hayang paeh. Nikmat jasa sebab kapanggih jeung Allah geus usul, berani di jero kubur ge nang tangan malaikat. Lantaran Allah na eta-eta kene di dunia di luhur bumi Allah na eta, di jero kubur Allah na eta, di mahsyar ge Allah na eta. Kuari geus wau jeung Allah atuh teh sieun ketika malaikat maut teh keur malaikat maut menjemput nyawa. Saya malaikat maut deuk naon? Nek nyambut nyawa lain ti kamari. Angel amat sih. Carekan malaikat maut kira-kira aya tuh kudu nyarekan sagala. Tuh gegeraan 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 hayang geus ka geura usul ka Gusti Allah hayang geura kapanggih kitu. Hayang geura kapanggih jeung Gusti. Engke di kuburan ge ditanya ku malaikat Munkar Nakir, "Man rabbuka?" Tuh nyatanya sia. Nanya maka ditu kanucan wau jeung Allah. Aing mah di dunia geus wau jeung Allah. Beuh ceuk malaikat. Pohara amat laporan ka Gusti. Ieu mah jadi tanya nyarekan kula. Sia teh main tanya-tanya bae cek Allah teh. Geus teu kudu ditanya tah mah. Geus wau jeung Allah. Engke di mahsyar teh kitu cenah mah ngaroko bae. Tenang bae. Di sisi tenang tenang bae cenah mah ieu tuh kalem bae. Deuleu jelema nu kieu nu kitu sebodoh cenah geus wau ieu jeung Allah. Nungguan panggilan dong. Sugan sieun atuh henteu la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Naon sebab atuh di dunia da geus kapanggih jeung Allah teh geus wusul atuh geus kasihan inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Lain kuari bae teu boga kasihan di jero kuburanna sugan sieun atuh henteu, di mahsyar sugan sieun atuh henteu, nu matak cenah mah kukucuprakan ka neraka ge eueuh masalah. Eueuh masalah. Nu matak daripada urang dideleukeun ka sorga haja teu ka sorga maning ka neraka tapi teu panas. Waliullah teh pan ditaneangan murid-murid da coba besi di neraka murid-muridna kukucuprakan di neraka. Teu panas cenah mah neuleukeun muridna ye sia ye. Waduh, geus aya abdi Asep. Di mana Asep? Cikupa. Geus tarutung kieu. Oh. Aji sia mah kunaon gara-gara ulah ngobrol lah angkat heula. Kela sia menjadi tutung ge kunaon ye? Ngeridit geus asup ka langit biru. Aduh Gusti Allah agung. Nah ieu lah urang nyaritakeun ka saya geus diangkat eta waliullah ulama kukucuprakan di neraka. Oh masalah teu henteu aya naon kitu ngaranna henteu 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 panas. Contoh teu panas Kangjeng Nabi Ibrahim kunia narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Tama adab doang seuneu manaskeun adat tama jabuktina para Rasul, para nabi, para aulia Allah ketika ku Gusti Allah ditiiskeun atuh tiis bae. Nah iyalah Abu Bakar Shibli teh ya, asup ka hiji tempat nu kumuh, katojos sukuna ku awi dan lain sebagainya, teu karasa ceknya na terus maot. Sayyidina Ali apa karasa atuh? Henteu, geus aya hal mantak cek Sayyidina Ali eta cabut dicabut, geus geus dicabut, oh ja teu karasa halna keur aya. Kos kitulah para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelema bobogohan ku nikmat-nikmatna galedeg kadenge moal. Moal kadenge di sisi kuburan sugan sieun ka kuntianak henteu. Moal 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 padahal mah nyana eta di sisi kuburannya hujan geledeg glungsing jeleget henteu sieun. Naon sebabna? Geus wusul ka susu. Carita dunia dicontohan ku dunia deh ieu mah usuran ruhani. Masya Allah geus leuwih ti segala rupa ruhani mah hese ngagambarkeunana lantaran kanikmatan ruhani mun dibandingkeun jeung kanikmatan jasmani, jasmani mah eueuh satai kuku tai kukuna acan. Ketika hiji jelema dibere ngeunah salat, ukur ku barang dahar, ukur ku pakaian, ukur ku kendaraan, ukur ku awewe, moal bisa kaukur. Eta kakarak dibere awalan geus ngeunah. Nu mantak makin ka ditu makin sono. Lantaran geus dibere nya sabodo aing mah, geus dek jeung Allah bae, makin sono jeung Allah. Andai kata dituturkeun teu bunga, ditinggalkeun teu sedih. Sebab nya mah geus dibere anugerah ku Gusti Allah, nikmat ketika salat, ngeunaheun ketika maca Quran, ngeunaheun ketika zikir. Ji, malah mah ribet loba jelema teh ribet jelema. Ribet aing mah geus pokona mah cek aing mah jeung Allah bae mun bisa mah. Ngan nyana kembali deui nang Allah ngagerakeun ja. Dititahan ka dieu henteu tapi datang, diondang henteu tapi datang. Oh, berarti mah tinggal kumaha urang narimana nyanggakeun sadayana ka Gusti Allah. Hakikat nama nyana teh tak embungeun. Naon sebabna ribet jeung jelema mah ribet. Geus nya mah ngeunaheun sebab ketika maca Quran teh teu kudu loba maca Quran nikmat, zikir gitu keneh. Geus lain ukuran 1000 2000. Keur awal mah heueuh ulah kurang ti 1000. Ulah kurang ti 10.000 keur awal mah. Ai ka dituna mah geus dibere ngeunaheun. Mantak seribuan jelema maca la ilaha illallah, aya waliullah maca la ilaha illallah hiji hiji bandingkeun jeung jutaan la ilaha illallah nu can usul beratan hiji. Beratan hiji tah. Nu mantak rok naon kitu garana hiji zikir dibaca ku ahli Allah hiji jana zikir bandingkeun jeung jutaan manusia beratan keneh ieu. Kitu keneh doana, doa ahli Allah. Henteu kudu loba Allahumma gfir lahu warhamhu sakitu doang nyulusup ka mayit ngeunaheun jasa. Karasana Kiai Golkar ngadoa Allahumma gfir lahu warhamhu cak mayit teh geus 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 geus. Aduh ya aing nyangsang di tangkal Golkar ieu cek ya aing bisa ragag. Ya Allah. Hese lamun jelema geus dibere makin sebab jana mah di alem jeung diomongkeun teu pengaruh. Di alem sakitu bae diomongkeun sakitu bae, ya embungeun ieu nya mah. Sebab jelema lamun ngaji hayang dituturkeun hawa nafsu. Jelema ngaji, magahan ngaji, ceramah, dakwah, geus lain nitah nuturkeun nyana ka Allah, geus ngajakna ngajak ka Allah bae. Lamun diri tu geus ka arah Allah atuh geus cukup, jangan ngajaknya ka Allah. Jadi lain hayang syak bukan teu ngaji ka aing, hawa nafsu, siksaeun Allah tetek kiai kos kitu. Kunaon teu ngaji sia ka aing, siksaeun Allah atuh kunaon hayang diajian. Pan ngaji teh ngajak ka Allah. Ge Allah anu anu noelna daekeun jeung henteuna. Dakwah teh ngajak ka Allah. Ketika urang ditu didakwahan geus ka Allah atuh geus. Urang sok aju pan sia didakwahan ku aing, bere atuh aing amplop. Eta kos kitu bahaya. Bahaya tak kos kitu tah. Nu mantak lamun aya jelema dakwah macakeun Al-Qur'an, macakeun hadis, macakeun kalam Allah, macakeun kalam ulama, kemudian nu dimaksudna teh kosoda wa kosoda kitul mal wasanaan. Nah, lamun dimaksud harta jeung pangalem ieu adalah ria. Ria teh tuh bitul amal kadituna siksa. Siksa bacakeun Al-Qur'an makin loba nu ngadengekeun makin gede ganjaranana. Jelema ibadah kemudian didengekeun ku jelema loba makin loba nu ngadengekeun makin gede ganjaranna ka dirina. Lamun henteu qasdul mawassana, lamun tujuanana hayang harta atau hayang pangalem atau duanana nya harta jeung hayang pangalem, siksa Allah nu bakal terjadi. Dek ngaji Quran tah, dek pidato tah, dek ceramah tah, dek ngaji tah, ai kudu kumaha tuh? Ajakna ka Allah. Ngajak ka Allah dirina kudu geus ngarasakeun ka Allah. Lamun ngajak ka Allah dek aya nu ngadengkeun dek henteu, dek lobaan dek saeutikan akur bae. Ketika enggeus ka Allah bungah nu aya. Urang mah lain kitu pan. Oh, narurut ka aing, bungah ka Allah mah sabodo teu nurut ge. Urang mah tibalik, tak ieu mah lain. Bungah asal geus ka Allah bae ge. Urang ditu geus salat atuh geus teu kudu didawahan geus cukup. Urang ditu geus ngarzarakat geus geus atuh teu kudu. Ja dakwah teh dakwah neruskeun Kangjeng Nabi di sampingnya imankeun nya Islamkeun, ieu jadidu imanakum, nambahan gede iman, nambahan anyar iman. Kudu urang ditu areng geus salat, areng geus zakat, geus teu kudu ka ditu atuh, nu penting mah ka Allah. Nyana teh silaturahmi silaturahmi atuh kajeun tah urusan nafsu, teu datang-datang urusan nafsu. Cenah geus teu ngaji jak geus atuh masalah. Ieu mah sok ditanyakeun, sia datang-datang ka aing barang geus jadi jelema. Ye, baheula mah sia keur nyungkruk ka aing bae. Nah ieu siksaeun ieu kiai siksaeun. Siapa ngaji di aing nyaho ka alif lempeng jeung bengkok teh pan di aing. Kuari sia geus gigiridigan ka dieu ka ditu pan tilok nyaba ka aing. Kiai siksaeun Allah. Ji atuh geus we urusan nyana nyampekeun atuh geus ganjaran engke bae di akhirat bari tungganana ulah kuari diomongkeun padahal mah teu murid aing tapi kuari nyana geus tilok ka aing bloon jasa sumpah sia ku aing sia disapa sia ku aing cak muridna ngadu sapa yu ngadu sapa. Pokona jeung nu teu karena Allah mah panyakitan bae, tapi lamun nu jeung karena Allah sebab nu di dieu ridho Allah nikmat. Kanu ngaji nikmat, kanu ngadengekeun nikmat, ka murid nikmat. Naon nikmatna? Mere sakitu, teu mere sakitu, datang sakitu, teu datang sakitu. Eueuh sistem ngomongkeun sebab lawan isin ka Gusti Allah. Ja hakikat mah titipan ti Gusti Allah. Ngajak lagi ka Allah ieu kuari geus da bisaeun. Nyana teh tadina diajak ka Allah cara ngaji amil, ngaji jurumiyah, narkib dan sebagainya, halal ngasal, alfiah dan kuari geus badiri. Atuh geus teu kudu kukumaha, geus bisaeun nyana ka Allah bahkan geus ngajakan ka Allah atuh geus. Urang mah diojol pantah kamuliaan teh ku keagungan ku dunya ieu ye kutukeun Allah. Teh eta urang lamun ngomong kos kitu teh hese jasa. Hese teh kos kitu cita bacana ka aing. Emang kasih bu aing mah ieu. Eueuh hiji-hiji acan hese mantak urusan batin lamun teu boga guru moal bisa. Ria capek jasa ngaleungitkeunana. Ria teh capek sebab urusanna ruhani. Urang kuari encan aya guru ruhani atuh moal bisa. Sanajan dulur-dulur supaya ikhlasnya sebab urang teh wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Tah cak Ki Pudoli teh kos kitu dari ceramah tah. Mukhlishina lahuddin pugunya na berangkat ka ditu na ge hayang amplop. Atuh tia kunaon ngadongengkeun mukhlishina lahuddin. Panyanana ge lamun teu di amplopan teu datang. Pan ceramah mukhlishina lahuddin. Pan eta munafik eta kos kitu ngaranna. Sial cak Haji Pudoli emang sial sia mah. Aduh, lain Haji Pudoli mah kabehan. Kabehan ya kabehan aduh. Ngan nyana bae ditukangeun. Kabehan hese emang kumaha? Jak kiai ge dulur sing ikhlas ya, dulur sing ikhlas ya. Ai ceramah teh kos kitu pada. Ulah kamari ge ngadengkeun Ki Nurjaya, sing ikhlas bae sing ikhlas. Pugunya na kadinya ge hayang diberi duitan. Pada eta kos kitu tah. Munafik eta teh ngaranna. Tah eta kudu kumaha tuh? Atuh urusan ruhani atuh beneran. Pancan ngabeneran ge sajuta kali ngomong ikhlas moal bisa. Sebab can di urusan. Pan ai can di urusan lah atuh ngaranna ge can di urusan kadaharanna naon ruhani teh, obatna naon ruhani teh, antina naon ruhani teh. Ai awak urang mah pan kuari teh di urusan. Isuk-isuk ulah ngadahar rujak sia nyeri. Nyeri beuteung nya isuk-isuk ngadahar rujak. Ya ente cenah beuteung aing mah normal, hakan ku sia. Menang bae setengah jam WC mananya. Tepungan sia. Tah eta teh isuk-isuk ge urang diakurkeun bae wuduk haneut. Nah, mantap cek urang teh laksa. Mantap ieu. Naon deui karan nu belah ditu teh tuh. Naon deui? Ngomong atuh sia. Teh teh keunaheun tah. Teng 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 akur tah, akur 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 akur. Untuk menjaga kesehatan disesuaikan. Kadaharana ieu kieu kieu le ngantuk saeutik urang teh disarekeun. Jang awak mah urang geus teu kudu dipetak-petakeun, meta sorangan. Meta sorangan nu mentek cek Imam Ghazali, cek Imam Syafi'i, seluruh imam pamarentah teu ngurusan urusan dahar rakyat bakal dalahar bae sebab naon kebutuhan masing-masing. Ulah diurusan coba urusan dahar neangan bae aya sangu sangu, eueuh sangu dangder, eueuh dangder hui, eueuh hui naon mantang, oh mantang hui jeung mantang eta eta keneh bakal sebab kebutuhan sorangan. Ja aya nu kudu urusan mah lain urusan dahar rakyat mah urusan statistik, urusan politik, urusan birokrasi. Dumantak nu jadi pemerintah teu kudu kiai nu bener utar aturna urusan jang urusan perekonomian jeung perpolitikan. Sanajan cicing di MUI ari teu becus mah. Kiai cicing di MUI teu becus atuh acak-acakan bae teu kudu kiai majelis ulama teh ngan sakadar ngaran doang. Nu penting mah bisa birokrasina sanajan lain kiai sesuai jeung aturanana. Jadinya nama ngurusan teh ngurusan urusan kalurusanana dina kitu urusan siasatna. Ieu salurkeun ka dieu, ieu salurkeun ka dieu, ieu ka dieu, ieu ka dieu teu kudu kiai. Acana kiai bae atuh leuwih abdul asal leuwih kudu leuwih bisa. Ternyata diuk di dinya leuwih ambruk atuh pecat kiai ge. Pecat kiai ganti ku si peot ka dinya teh. Tah kos kitu nagara teh sebenarnya mah kos kitu. Ngan dikira-kirakeun kiai lantaran dititipan ilmu bakal leuwih bagus. Asup ka DPR jadilah bupati ternyata ambruk. Sebab naon dikendalikeun ku Yahudi di negara urang mah. Nah kitulah nah ye balikan deui ikhlas teh ya bagian ruhani. Lamun urang encan ikhlas moal datang hal satungtung aya keneh ria, ujub, takabur, nafsu ngaranna. Moal datang hal jelema didatangan hal teh ku Gusti Allah diberi anugerah ketika geus eueuh penyakit-penyakit ruhanina. Kuari urang seseleh dek ngalengitkeun ria ge sebab ria bagian ruhani. Posisi riana aya di lelembutan nu mana di urusan ge encan ku urang salilana aya mah aya kitu ikhlas saeutik persentasena cek Imam Ghazali teh mah aya ikhlasan aya riaan ditimbang gedean mana ikhlas jeung ria, gedeanna ria bae. Gedeanna ria bae urang sodako ikhlas aya riana aya timbang gedean ria bae can di urusan mah. Urang ayeuna mah tutulung ka batur aya ikhlasan aya riaan timbang gedean ria bae. Urang ngaji ceramah aya ikhlasan aya riana ikhlas cek jadat jaya mandek mituturan batur. Teu hayang teh mah duit bae dibere atuh alhamdulillah itu dibere atuh eta non gitu. Ya alhamdulillah kena lah pokona mah lah. Geus bae ceramah bae nyana. Tak bae datang ka imah dibuka leutik amat riana gede. Liana tetep bae hese can diurusan. Tak dumantak perlu na pengurusan ruhani kudu ka ahlina nu tadi teh kudu ruhul kamil arwahul kumal. Ilah anu bisa ngurusan urusan ruhani. Ilah anu bisa ngurusan urusan ruhani jelema nu geus bersih ruhanina. Ieu mah urang guguru ka jelema anu encan bersih atuh ka bawa. Ka bawa nu mantak ana almarhum abah teh deuk di pesantren anak awewe ka ditu bae nya ka mana cak anak teh ka cinta pada ulalah cak abah. Ih palalinter kaluaran cinta pada mah. Ulalah cak abah teh mending di urang-urang bae atau kadinya ka Bogor. Sekali deh yang gak cinta pada we ulah, nu mantak ulah nama guruna sok asal kaluaran cinta pada bae haju bae jualan tiung. Tah eta teh ti dituna jualan tiung guruna ka muridna ge jualan tiung. Terus bae muridna ge engke mun muridna ge jualan tiung deui bae. Jualan jilbab, jualan tah eta ti luhurna kos kitu tah kolot mah geus istimewa jasa. Ulah sok jualan tiung saeutik mah ngomong. Penyakit eta dibawa di pondok bae guru geus jualan atuh ka dituna kumaha. Tah eta lah. Jadi ilmuna mah gede tah teh ngan dibere embel-embel kuari muridna kitu bae asal aya pengajian jualan. Asal ngayakeun pengajian jualan atuh emang uyah moal tetes. Kada pasti. Ya mantak ge neangan guruna nu ikhlas mantak kula masantren di Banjar teh cek abah teh di dinya bae. Lantaran eueuh surahan di Banjar mah hayang pindah ka Cikole, hayang pindah ulah geus di Banjar bae. Bebeja kula ka abah. Bah, di Banjar mah ieu ngaji utawi iku surah-surah lapar doang jadi teu boga kajeun di Banjar. Ai geus lah kajeun mah kula teh geus jadi sampai ka saya sadaek mah lah. Geus hayang ka ditu ulah ka dieu ulah ka ditu ulah ka dieu ulah can kaharti. Oh kahartina ka dieu tahapan ikhlasna nu beda. Tetesan ikhlas engke deuk hayang surah kumaha sia, lamun guruna ikhlas ngembang, lamun guruna teu ikhlas sabak utek sakitu bae sia. Sia nyaho bakutet tah sakitu tah. Bahasa Perancis eta bakutet teh. Ih, teu nyahoeun. Jadi hese tah, kolot mah luar biasa. Istimewa ulah geus di Banjar bae. Oh, barang diteliti kos kitu. Kitulah loba-loba hal-hal anu diulah ka anu ulah, bahkan kula geus siap dek belajar di Mekah. Geus saminggu deui dek berangkat nu nguruskeunana kana Haji Muhadi di Jakarta tanpa make biaya. Kurang geus nyieun kitu ijazah sanawiyah jeung aliyah ge. Geus nyieun geus dialihkeun ka Arab, geus tinggal berangkat seminggu lagi cenah berangkat. Beja ka kolot ulah. Henteu bae mah hayang bisa bahasa Arab dah ulah. Coba barakali geus ulah. Gede ka kuari ijazahna ditu ngendek bae anakan bisa meureun. Dicokot henteu ku kula kalau boga sanawiyah jeung aliyah teh boga. Sadajan teu sakola eta meureun teh blonda. Aduh, masyaallah. Wallah alam kuari teh di mana teh dicokot jajak abah ulah ulah ulah. Kaharti kuari. Be meureun lamun kuari bisa bahasa Inggris paseh, bisa bahasa Arab paseh, lalancongan ka ditu ka dayeuh meureun kapake. Di pamarentah kapake, di NU meureun kapake jasa. Sakieu ge bodo deuk digeser-geser bae. Ngan ayu bodo bapan gua teu berani. Teu berani embung aing bodo ke diseungseurikeun batur geus ngaji kieu bae aing mah bade dog los lah pokona. Deres tah inget ka kolot, oh bener teu meunang lelempangan ka dayeuh. Nya sia dayeuh. Nah iyalah. Jadi barang diamati ku ari ikhlas. Begitu terus dididik ikhlas, ikhlas. Bari terus dipraktekin encan bisa ai beneran ikhlas mah ngan praktek lalaunan-lalaunan bener oge. Sia ngaji bah panu ngajina ge kiai mah ulah neuleuk kiai na asal sia bisa ikhlas nu barisa ngaji bakal ngaji ka sia. Sia jago ngaji tapi teu ikhlas mundur boro-boro nu bisa ngaji nu bodoh ge moal daekeun ngadaekeun sia. Je jaheunya heuh geus kitu bae geus pokona. Geus ulah hayang dilalaon, ulah hayang dibere, ulah hayang disasalaman, ulah mah geus ngaji titik geus sakitu. Pan ngomong mah babari tah. Coba ge ceramah pun. Pahit jasa, cak Haji Pudoli ieu teh ikhlas pahit cak jana teh. Terus mun teu kempes ban jeung teu kurang bensin, mun kurang bensin. Pada teh pahit jasa, lain pahit ketir tah mah. Nah iyalah diurus coba ieu mah sakadar bayangan sebenarnya mah bahwa urang horenganan encan ngurusan batin. Ternyata di mana can ngurusan batin horeng ibadah urang TK. Tah ieu mah nyarita teh lain naon horeng aya parantina nahu sorop aya parantina kitu keneh ruh ge aya parantina. Ulah sambarangan asup tarekat, ulah sambarangan asup pengurusan rohani, kira-kira encan pas mah ulah maning bersyariat be insyaallah ku bersyariat ge. Wallahu a'lam.